satapak ngajukjuk ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya nu diteang. Asoy. Hujan angin dorar gelap teu aya keur ngiungan. Eh, sanajan. Ayo, wah, gendut. Favorit. Hah? Tuh enak. Dulu eta. Gemrot. Ye. Resep kan gitu. Wah, atuh nomor hiji saya mah. Nih. Iya. Hah? Panjang tinju. Tinju. Tutup witan, witan. Euy, Eh, Eh, ah, punten tiasa ngojek henteu? Biasa, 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 on, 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 yuk, biasa. Yuk. Eh, kurang lah. Eh, Kemana neng? Kemana? Ka palih payun we kadinya. Oh, ayo, kali tuh. Yuk. Mun kacaket Ayo, serempak. eh. Kurang. Oh, no. Cicing cuk urang ge, urang heula. Sayang tungguan maneh mah. Wah, selera urang itu mah sudah. Ari cenah embung cenah tadi ge. Hayang ngajaran aing. Ah. Ayo Bang, balik we. Iya gitar ke bawah, bawa. Oh, ah. Ah, Tong ini agak cicing heula tak goana tuh. Mau banget tah. Salah bae lah cicing urang cering ge. Atuh mang motor teh manyek diadukeun. Nah, kalah ka batur nyebut sing warna. Mun jalan ka ditu tuh da Apa urang maneh nu mah. ngala jalan urang? Oh, Urang kudu ka ditu, apan jalan maneh bagian ka dinya. pan meureunan apal ieu mun ka ditu ge lowong mah. Urang Ih. ge lempeng ka dinya. Nah, ieu maneh hayang kumaha tuh? Oh no! Hayang kumaha maneh? Tuh kan ya. Aduh. Noh, Jangan kalah cicing tuh kan ya. Kakak jebul ke mana aduh. Tuh kan. Batur pas ya maneh. Dah. Ya, ya. Ya sia kalah menyang urang atuh. Ah, kalah menyang urang. Kurang. Ah, itu marani. Atau bahaya hanyat ya. Ah. Woi, wah, wah. Awas ya. Wah, ini maneh. Ah. Maneh kalah nyeret urang. Atuh dah. Hai, hai, Oh, ngap, ngap. Ya, kos lain kolot, ek marani mah di imah lain bau kieu. Mang ulah waka nyarekan Tuh, mang. kadang kok urang keur nguseup. Ulah waka nyarekan tanyakeun heula masalahna. Eh, da kaganggu tempo tuh urang keur nguseup teu meunang ngomong teh dek nyorang. Nya ulah waka nyarekan tanyakeun heula masalahna. Kumaha dia atuh? Geus tulungan heula we yeuh hanyakeun yeuh hese nya sok tulungan heula. Alah, sok ieu udah ya, hiji. Ngomong di dinya. Iya. Iya. Aduh. Urang hamil kali kecebur. Ya kumaha sih ah. Ampun bawa urang teh kecebur deui. Nah kumaha sih ieu teh? Atuh da mang. Ayo. Kudu milu cilaka. Karolot atuh mang ngerakeun. Geus siga budak leutik. Nah, udah.